Tri Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Vilu jenggungi kasadaana sahabat-sahabat channel cek Muhammad mudah-mudahan Dibung ya orang kasadanyangkaberkahana minta ngalajengken kana hanca anu paras kalangkumnyaeta kemari teh nujua bahas wajan wajan anu jumlah nasapuluh hukumnapan ucapanana salahjengna Dina hancail wamin ha tataan lapul buhureta wajan anu satata lapul buhur tersusun pirang-pirang bahhar nu jumlah na geneplas menurut pendapat Imam Kholil pamitpas anu dikumpulkan Dina syair Baharwil syairna Bahar tawil nyaeta wajankinun Mafaun jumlah geneplas Bar ayah di Shaair Tawilun madidun fal basitu fawafiru Fakamilunih jajul arajiju armala Sariun sarahun fal khafifu Hai salahajeng Al Babul awal fil alqbi Zihabwal ilal Di nabab anukahhiji badnya Riasken nama-nama zihabwalila sarang ila ringkas baik surhananya Azihab puta giroun muhtasun bisawanil asbabi mutlaon bila Luzumin Nudin sebat zihab Teta giroun muhtasun robah Nuangtu, perubahan anak bisawan il asbab karena huruf K2 tina sabab sababhoppi atau sabab sakil mutlaon bari mutlak bila Luzumin bari tewajibwalaaihul awal wasali was sadis mineralal juz ia jihad tara lebet karena juz awal sarang luka tilu sarang anu ka genepna tapi lebetnak karena huruf K2. palm muprodu sama niatun makari zihab ka bagi karena dua bagian ayaah jihab muprod ayat zihab muzdawij jadi pulang lain udah sebab zihabtenyata robah anu tangtu karena juz k2tina sababhopif atau sabab Sakil Ka bagi zihab karena dua siap muprod ke bagi karena delapan bagian siap muprod numukahiji al-khobnukhoban istilah disebutkhoban Arikhoban tehhadpus jukinan ngabuang juz ka kedua nusukun seperti Dina contoh to wajan musta ilun huruf kedua nusukun tehsin huruf kajimim, huruf kadu nassin dibuang Sinna jadi mutaf ilun ya tadi disebutkhoban nuka dua idmar iskan nuhu Muharrokan idmar mah nykunkan huruf kadan berharkat contohto di seperti Dina wajan mutafa ilun dis sukun kentaknya jadimutspa ilun Ra nukatiuna wakos had puhu mutahariikan wakosmah nga buang huruf kaduan berharkat Seperti contoh mutafa ilun dibuang tanah jadi mufailun. Nukatiluna toy. Toy mahad purobi sakinan. Ngabuang huruf kaopat an sukun. Mustafilun huruf kaopatna tak. ta. Mustafilun jadi e, musta mustailun. Gitu. Mustaf Mustafilun dibuang huruf kaopat an sukun jadi musta ilun trasdei anu kalima nakhoban qbanmahpuhoisi sakinan ngabuang huruf kalima anu sukun huruf kalimat ia sok ayaan dina wajanpanggulun huruf kalima nyaeta nun dibuang nunna jadi faulu Rasdi nuukagenp na asob asoma iskan nuhu nyukunken huruf kalimat huruf kalimat contoh na ayadina wajan mufaalalatun huruf kalimatnya eta lam disukun kelam jadi mufa Alun muka 7 naakklu aklumahan puho mutaharikan nga buang huruf kalimanu berharkat ngabuang huruf nukalimanu berharkat salahjeng naakluk puh mutarikan ngabuang huruf kalimanu berharkat ayana dina wajan mufa alatun. buang lamna jadi mufa atun alihkan karena wajan mufa ilun sebab akur dina harkat sebab tadi teh uh, wajan mufaatun mah el muhmal tada diangok alihkan karena wajan mustakmalu sob diangonya tama fa ilun wal kaf anu terakhir itu kaaf jihad kafnyaetahadpusabi uh, sakinan ngabuang hurufketuh nu sukun ngabuang huruf ketuh anu sukun kaf teh huruf ketujuhan sukun dina wajan mafa ilun huruf ketujuh na Nun dibuang nunna jadi mafa illu salahjeng nawal Ila lugotan almarod wafiafan mau Elal cekgo mah almarod panyakit jadi elalT panyakit jadi mungkin dina Oh wajan wajan ain ukakenaan kula kakanan punyaku panyakit jadi derubah sabab panyakitatan neta wajan.